Cek aing ge jalema mah serba salah bangsat sia teh. Dibere hujan. Heueuh cenah rarujit tiris erek init ngarit teh. Dibere panas ya kos aing kieu ye dirarasakeun erek ngarit teh dan najis panas. Hoream kanu jauh teh aing erek ngarit ieu we tah deket imah jukut mah tuh. Anjing geblek di dieu mah jukut hayang sakumaha si laing jauh-jauh teuing lah. Percuma jauh ge anjing tara dihakan. Pokona mah jang poe ieu mah aing mah rek dedeuketan ngaritna ge mah jauh-jauh percuma anjing lah kamari ge jauh-jauh berat-berat aing mah manguh bro teh dibikeun kalah neuleuh beungeut we kieu si anjing.